أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ilahi anta maksudi wa ridhal matlubi ahtini mahabbataka wa ma'rifataka. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fattahu ya alim. Amma ba'd. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Al-ayat wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'an yu'allimu an-nasa kaifa yataqallaquna bil akhlaqil karimah mujtanibinal akhlaqi sayyi'at. Al-hadis sadaqallahu aladzim. Atur sembah nuhun kapayun dihormat kesepuhan Bapak Ketua DKM Uswatun Hasanah. Anu dihormat pangarsa Bapak Ketua RT, Ketua RW anu kaduhan wewengkon. Nu dihormat sadayana tokoh-tokoh terkemuka, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda. Nu dihormat hadirin jamaah Baitur Subuhan. Mudah-mudahan salamina dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah payus tur pantes mun urang sadaya ngadakeun lisan tasyakkur ka Gusti Nu Maha Suci, syukur ka Zat Nu Maha Agung. Kulimpahan rahmat anjeunna kaduduh kanyaah mantenna ditembongkeun diabrihkeun ka urang sadaya sehingga urang masih kene biasa ngagaduhan kesempatan pangoruku sareng sujud panganamrakeun kagaiban nembongkeun kasalahan urang di payeunan mantenna. Mudah-mudahan kurasa syukur ieu ku ngalaksanakeun urang kewajiban ka mantenna. Mugia amal ibadah urang sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Rahmat salam mugia sapoposna dikocor golontorkeun ka junjungan alam yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para kulawargina, para sahabatna, para tabi'in, atba'it tabi'in. Oke kehilang kasadaya umatna termasuk urang sadaya selaku umat anjeunna nu senantiasa patuh taatur satia kana ajaran mantenna. Mudah-mudahan urang sadaya isupan tiasa abring-abringan ngaleungkeun teuing nyabandaleun nikmatnya tangtuna dina panggupay panggero sekaligus ditulung mantenna. Oke mudah-mudahan urang sadaya kenging isa pangapunten ti mantenna. Amin. Hadratul kiram rahimakumullah. Apunten anu kasuhun. Tadi saos bahas Tuhan tara-tara tisasari yang biasana dina subuh ayeuna sanajan seueur jamaahna dae masjidna gede mah anter we saeutik kene. Upami dibandingkeun sinaran masjid-masjid anu pernah kurang kunjungi di silaturahmian ieu masjid asana di Kecamatan Banjar Aspang Gudegna tapi ulah diaturkeun di Masjid Agung. Ieu teh di antara masjid nu aya selain itu Masjid Agung ieu uswatun hasanah pangagungna. Larasnya Pak
sok baik persubuhan anu parantos dikunjungi baku sadayana rekan-rekan 140 genep katujuh ayeuna boten itu sampai 148 ayeuna sehingga masjid seueur kerudukan seueur satu tujuan nah teu aya deui urang teh babak tiga Gusti hoyong kenging ridho Gusti Allah Subhanahu wa taala anu seueur masjid di Banjar 1018 kabade ka papai sadaya ka moal ayeuna oge malahan mah ku pamarentah teh keur PSBB tapi da PSBB ge aya pada mah teu kudu PSBB tetap berjalan sebab lamun urang keur dirundung ku ujian dan menunggu cobaan tapi urangna kalah ngajauhan kana bogana kalah beuki keuheung ibarat ieu naon bedana jeung urang mapatahan budak nu bangor budak teh daripada nurut tapi kalah bandel beuki bandel eta urang teh hate kalah beuki gemes hayang nyeprek mata kasih burhan udah bandel wae jadi urang atuh kudu kumaha urang geugetan da disebutkeun jodoh pati bagja cilaka lain urusan manusia kita urusan Allah tetep urang nyarengat tetep urang ikhtiar salajengna abdi sumping ka masjid silaturahmi teh Pak estune hoyong silaturahmi mengunjungi ke saban masjid anu kapilih ayeuna ka 148 teh masjid Uswatun Hasanah teu aya implik-implik kaya embeng-embeng sebab tujuan oge hoyong ngamakmurkeun masjid dina waktu subuh kunaon cenah teu dina wanci-wanci nu sanes zuhur asar maghrib ai subuh mah kapan waktu nu saeutik tapi berat pang berat-beratna pang abot-abotna di antara nu sanes nya salat subuh berjamaah nu kadua salat lohor nu katilu salat asar nu kaopat salat maghrib nu kalima salat isya jadi kabeh ge berat ngaran-ngaran kita ibadah mah nu enteng ngan insyaallah lamun DKM di dieu ngumumkeun bapak-bapak ibu-ibu insyaallah dina poe Jumaah jam 8 DKM Al-Ukhwah rek ngabagikeun beas 50 kilo sewa yakin sakelurahan Sidu Batu datang kabeh naon sababna lain rek pangaosan dan rek ibadah rek nyokot beas kajeun berat oge dipaksakeun kajeun teu purun oge pasti datang nu ditujuna hayang beas 50 kilo jauh dituju anggang diteang jalan 2 kilo dipanggul teu bisa dipanggul karena ojek eueuh ojek loba angkot 50 kilo nya tapi lamun diumumkeun rek pangaosan sa RT sa RW nu datang alhamdulillah heseng ikan kehadian berat kami nabi ya itulah jadi waktu subuh lah waktu subuh sangat berat hoyong nama abdi teh di seluruh masjid tiap subuh teh hoyong saperto salat Jumat mudah-mudahan di DKM Uswatun Hasanah sabada dikunjungi ku jamaah baik persubuhan kita kayuna sing sapertos salat Jumat dina nalikana tepan subuh. Amin. Nu kaduana Pak Jaya anu numpakan jadi tumpakan berat ngandung batu tanggung jawabna oge berat dunia akhirat. Teu aya ditumpakan ku partai, teu aya ditumpakan ku politik. Estuning bersih, estuning independen. Malihan para jamaah nage diterupi-rupi Pak. Aya nu ti NU,
aya nu ti Persis, aya nu ti Muhammadiyah nyampur di Baitul Subuhan. Berbeda tapi satu tujuan. Janganlah saling menghina satu suku bangsa dengan lainnya. Jadi orang ulah silih hina, ulah silih cawat, ulah asapan urangna, ulah asapan akana. Dina ibadah mah angin Allah mengapaleunana. Urang mah teu apal naon, urang mah apal ruku jeung sujud ngalaksanakeun parentah Allah Subhanahu wa taala. Terakhir Pak profesina beda-beda. Mimiti anu panghanapna nepi ka profesi pangudurna aya nanti di beda-beda jadi benten-benten mana mah ieu tukang beca dina jeung tukang beca henteu mana mah tukang cilok jeung tukang cilok deui henteu mana mah urang mah pejabat jeung pejabat di henteu sebab menantukeun kamuliaan mah lain pejabat menantukeun kamuliaan lain tukang cilok lain tukang beca menantukeun mulia jeung itu nama manusia manging Allah Subhanahu wa taala. Tah maksud Baitul Subuhan dan menyatukan perbedaan supaya ulah asa aing pang halusna, ulah asa aing pang akarna, ulah asa aing pang hadina. Mawas diri introspeksi di mana orang asal, di mana orang aya, ke mana orang balik. Angin kana kagungan dan dinilai ku Allah mah lain bajuna, lain pejabatna, tapi dinilai ku Allah. Nyata nupang mulia-muliana nupang takwa-takwana di sisi Allah. Etapa itu Baitul Subuhan pengenalan salajengna direk ngabulikeun hanca panandang. Aya keneh hanca nu katuna amalan anu paling enteng dibacana dilakonanana tapi berat dina timbangan. Tadi kasabit saeutik masalah kemuliaan mah milik Allah. Walil hijjati walil rasulihi walil mu'minin. Allah kagungan kemuliaan, Allah kagungan kerajaan, Rasul kagungan kemuliaan, termasuk orang-orang yang beriman. Jadi mulia di hadapan Allah mah lain ku masalah status, lain ku masalah kepribadian, harta benda jeung jabatan. Nu dipandang mulia di sisi Allah mah adalah ketakwaan. Urang buktikeun, urang logikakeun, urang contohkeun. Baik-baik Subuhan mah lamun dicontohkeun sok tarapati ngarti. Urang dicontohkeun, ieu masjid luhurna make penteng. Leres bas. Ku penteng ku asbes, ku penteng. Kunaon pangna penteng aya di luhur. Ieu proses penteng teh bukan sehari bukan 2 hari panana. Proses hayang jadi penting, proses hayang di luhur teh bangga kabina-bina dileyak heula diluluh geus diluluh kakarek dicetak geus dicetak acan dikaluhurkeun dipoe heula geus dipoe dibeuleum geus dibeuleum teu kudu diiderkeun datang sorangan nu butuh penting. Coba lamun ayeuna di situ Batu mawa taneuh ibulung-bulung siga kegelung jang dina liang lahat. Sakegeluna di satanggungan teh aya 10 kegelung. 2 tanggungan berarti 40 kegelung idarkeun ka pasar Banjar tara di taneuh. Di sangsana kudang urang Banjar teh meureun komo ku tukang bias. Aing geus dagang bias teh di taneuh di idar-idar rek saha nu meuli taneuh antah. Prosesnya perjuangannya sangat berat, onak dan duri sangat tajam. Ketika kita ingin mulia di hadapan Allah, ketika orang ingin bersih, ingin sempurna, ternyata tidak segampang membalikkan telapak tangan. Sulit, hese. Bangun subuh aja, ya Allah ya Karim, berat kabina-bina. Nepi ka dia telepon teu diangkat di WA mah komo teu dibalas, disusul ka imah diketrok pantona ka karek hudang. Saha tatangga kuring ditelepon ngahaja teu diaktifkeun. Telepon biasa nu kuring eueuh pulsaan. Telepon pamajikanana anger teu aktif. Ieu mah kudu digedor ka imah.
teang adunya trok. Nah geuning teu nelpon macet abdi. Kumaha menit tiis teh Pak nyebutna teh. Nah cenah geuning teu nelpon ku abdi teh di balon teh kieu we. Seuseuk ka beungeut. Nyebutkeun telepon tuh enak dulu aneh. Ternyata mun urang hoyong kenging kemuliaan di hadapan Allah betul-betul berat. Siga genteng diidak heula, diluluh heula, dicitak heula, dipoe heula, kakarek nepi ka luhur. Geus jadi genteng teh kudu diidarkeun sabaraha harga genteng? 3.000. Ragrag genteng kahanap daekeun ngahiji jeung taneuh nu tadi. Moal disebutna naon? Bu. Tuh. Ai genteng asalna tina naon? Ari urang asalna tina naon? Berarti urang jeung genteng teh dihancur. Urang jeung genteng teh masih kene dulur. Mata kula sok balaga asa pangakamna da urang teh akur jeung genteng. Prosesna akur Pak. Kita ingin mulia, penuh cacian, penuh makian, banyak hinaan, loba nu nyawad, loba nu meremehkan, ditinggalin aja sabelah mata. Lah si eta apa modalna? Sabodo teuing, paduli teuing. Da urang mah urusan jeung maneh, urusan urang mah ibadah sareng Allah Subhanahu wa taala. Urang ibadah lain hayang kapuji ku manusia. Urang ibadah lain hayang kapuji ku RT, hayang gauleukeun ku mitoha hanteu. Urang mah hoyong kenging pamuji hayang kadudieu teh kaulas asihna ku kaagungan Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah. Takbir. Ente tapi banget. Esi. Takbir. Allahu Akbar. Panangan cicing wae atuh. Ieu teh dulu apa bingung nanti ngadistribusikeun gas. Kang seblak eueuh leuting dicemes. Cing atuh sakali-kali mah takbir teh Kang Mamat. Ka mana ka mana kan? Es we. Ya Rabbana ya Karim. Ngan lamun geus di luhur Pak, lamun geus kawas genteng popoje. Ulah adigung, ulah angkuh, ulah sombong, ulah adiguna. Naon sababna? Cek reng diprotes maneh genteng. Sia tong balagal mun aing moal napal maneh. Betul? Sok kira. Takbir. Eta reng protes ka genteng. Maneh tong balaga teng. Eueuh aing maneh moal bisa napal teng cicing. Reng diprotes ku saha usuk. Cicing reng ajedog aing. Saha usuk. Maneh moal bisa nahan genteng lamun eueuh aing. Saha usuk. Usuk diprotes keneh ku saha? Pamikul, pangeret. Pangeret diprotes ku saha? Ku temokan. Temokan diprotes saha? Pondasi yang paling kuat, yang paling kokoh adalah hati, keimanan, keyakinan orang ke Allah Subhanahu wa taala yang tak akan mampu tergoncang, yang tidak akan mampu terhunus oleh apapun dengan kekuatan bagaikan cadas di lautan. Pondasi keimanan, keyakinan, kokohna masjid uswatun hasanah moal bisa kokoh tanpa pondasi. Alus sote ditemokan geus dipulas tingali jeroan temok ieu naon wae. Tapi teu agul. Euy, nu dibungkus mah nu berjasa mah anger we nu dilaluan. Urang mah nu boga kakuatan di jero ngajar gaul. Ceuk saha ceuk batak. Ayeuna punten ya. Di situ Batu menang piagam penghargaan tina pajak. Keun bae nguruskeun pajak dah sarua keneh ieu. Situ Batu Palurah mendapat penghargaan trofi kunaon? Pajakna alhamdulillah bulan Maret bulan April parantos lunas. Masyarakat mah saukur kabijakan.
menang piagam di Ibu Wali. Cing, apa eta hasil perjuangan Pak Lurah sorangan, Pak Sekut? Tidak. Tanpa ditopang ku RW, tanpa ditopang ku RT, tanpa ditopang ku masyarakat, tak mungkin bisa terjadi. Betul? Ya Allah, percuma air kau siramkan. Jadi segala rupakan tanpa ayat kesatuan dan persatuan mah men selet hamok aya dina kamajuan. Anak orang ini atau pemahatan orang yang mulia berian ilmu anu enteng tapi hayang manfaat gampang dilaksanakan tapi berat dina timbangan. Salapan kakarek opat moal mulang-mulang opat katupang lah rek poho rek ingat paduli teuing. Dalam dibahas nu katuh mah jadi mundur deui atuh moal maju-maju. Sikan Ustaz gen harita keur nerangkeun eta teh di Al Barokah. Buka ingeteun keneh nu bantu. Nah, aya kelas Ustaz mah piraku atuh. Kupeureun kuring apa poho. Anu kaopat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abidar ngadugikeun bahwa Kanjeng Rasul ngadugikeun dina setiap tulang rusuk urang teh wajib disedekahan. Tulang rusuk lain tusuk sate, tulang rusuk padil ya. Mungkin lamun rek minta bekalna ka tukang timel, tulang rusuk wajib disedekahan. Nu kaduana setiap tasbih, tahmid, tahlil jeung takbir itu bernilai sedekah. Amar ma'ruf nahi munkar itu termasuk sedekah. Jeung sakabeh kewajiban eta bisa ditutupan ku 2 rakaat salat sunat duha. Takbir. Allahu 2 rakaat, hanya dengan 2 rakaat panandang salat duha mampu menutupi sedekah-sedekah. Tapi da orang rek pagawe teh poro-poro ingat kana duha pamula mun geus ditelepon kudu nungan titah abdas bagian hese. Cacak abdas wungkul. Ibu ece ketika ece setiap saat setiap waktu rajin wudu, rajin abdas sok sanes bade netepan ce. Yakin ibu bakal cantik alabatan pakai make up walaupun tanpa make up walaupun tanpa kosmetik asal ibu rajin abdas insya Allah di surga ibu bakal cahayaan serabun batur amin serab batur ke orang itu sahan serab-serab teuing laraina Bandung anu sok gawena abdas di mana di DKM uswatun hasanah amin teu pirang buku wudu teu pirang duha. Ya, setiap tulang belulang, setiap tulang rusuk adalah bernilai sedekah. Setiap tahmid, takbir, tahlil jeung eta teh di Allah sedekah. Mencegah amar ma'ruf nahi munkar pun sedekah. Semuanya bisa ditutupi hanya dengan 2 rakaat duha. 2 rakaat, komo lamun 8 rakaat. Iknanya ya abi keur subuhan. Anu asal duha kira-kira sabaraha rakaat? Wah, alhamdulillah. Cum acan cum. Kewanian ngacum acan lah. Minimal 2 we heula. Beh dituna ya masih 8 rakaat dengan sabulan sakali mana naonan. Mending kene 4 rakaat leuyeut siga kolot. Sok. Aina antawis kasepuhan ya usia 60 tahun ke atas seperti Pak Haji Ahmad teras Pak Haji Yaya diberi lahan 100 batang budak orang umur 25 tahun sarua 100 batang sinak balak ngacur nu mana nu eleh kolot bener kurang wanita ulang 100.000 asal cenah keneh kolot lah cenah budak orang mah jag tapi ai budak orang mah sok kalah loba nafsu loba eureun kecup duduk heula minum heula ngopi heula tapi kolot masih gak euyeup
nya siga rinyu siga nu teu sabaraha tapi ngeuleuyeun naonna ngeuleuyeun ibadahna ngeuleuyeun taatna ngeuleuyeun rukuna ngeuleuyeun sujudna nu kolot mah ngeuleuyeun di bagirna oge sadar ngeuleuyeun ele lah budak mora 100 bata jeung kolot tabalap ele budak mora wanita rohan sebab budak mora mah loba nafsu ai kolot mah kecil tapi teu edan ai budak mora kecil turun jadi istilahnya mencet bahasa teh nama ai kolot mah ai budak mora mah sedikit bekerja sedikit ai kolot mah sedikit bicara banyak bekerja itu kolot budak mora mah sedikit bekerja banyak jadi loba ngomong ngumpul budak mora mah dah eta hayangna teh tiis hese ka nabi ya Allah ya Karim moal loba teuing lah kadua tadi tos kadugikeun bahkan sering eta mah kadugikeun jangan pernah meninggalkan Al-Quran amalan anu teu sabaraha anu enteng dilakonan tapi ternyata berat timbangan pahala nanti Allah Sultan Jong Rasul Al-Quran yu'allimun nasa kaifa yatakhallaquna bil akhlaqil karim mujtanibinal akhlaqis sayyi'ah Al-Quran teh ngadorong manusana macana supaya ngabogaan akhlak anu mulia ngajauhan tina akhlak anu goreng ketika bapak teu walakaya anak-anak baik tersubuhan teu walakaya apa sih yang kita inginkan apa yang kita harapkan dari anak-anak kita lain cikopi hidup lain susu lain gepuk tapi yang kita harapkan dari anak-anak kita adalah doa ketika anak-anak kita tidak bisa membaca Al-Quran nangis batin kita bahkan ketika kalian belajar Al-Quran sok di grup disebarkan di grup WA ngaspal ngaji sampai hafal itu adalah kalian bagaikan minum air susu jadi diajar Al-Quran jangan pernah malu jangan pernah grogi jangan pernah minder kalau kita betul-betul ingin bisa membaca Al-Quran walaupun kita sudah tua yuk kita belajar dan mitina gentina bahulang nya kasepuhan abatasa jahaho dataroja doa ibtisi pananang suka mimitianan can batur mah pananang geus kicieuan batur can anu seuli pananang geus meulaan kicieuan pananang ingat kana bagian susu tudah macana gitu dah lain susu dada roja sa sok nah cicik kana ukeun dudu rujuk inilah di promosi eta mah buka susu raju oge digeun peot susu syuk jadi 3 kalimat sin jadi short kan mau nyong sih asal kalau mau nyong siga cucurut sama nyong teuing komo lamun teu boga duit wah beuki main eta emang atam ngambek we bagaimana tendang atam lah di mana teh untung urang mah jamanna sore tara dibalas ngambekna kang atam malah antep we kunaon sih cenah kang atam ngambek wae eta yang jadi buuk dina tarang nah itu
Baca Al-Quran, biasakan orang aspal, jangan pernah malu lah. Ya, ulah pernah gengsi. Biarlah orang lain menganggap kita aneh dengan baca Al-Quran. Biarlah orang lain menganggap asing bahwa kita membiasakan memuliakan Al-Quran. Tapi ternyata Al-Quran bakal memberikan pertolongan kepada kita jaga di yaumil qiyamah ketika kita setiap hari, setiap saat membaca Al-Quran. Al-Quran akan senantiasa memasukkan kita semua kepada surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Takbir. Aduh. Terus. Takbir. Allahu Akbar. Pananang. Ulah kan pananang karunya. Karunya. Dua kalimat yang sangat penting, amalan yang sangat ringan tapi berat di timbangan. Pertama tadi duha, keduanya baca Al-Quran. Ketika orang lain sedang tertidur lelap, ketika orang lain sedang bermimpi, ketika seorang orang lain masih mengejar cita-cita dan keinginannya, sementara kita sedang membuka Al-Quran sembari mata meleleh, menangis, mencurahkan isi hati kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sembari kita beristighfar, sembari kita berdoa, ya Rabbi Mustafa beri makasih sholat berjamaah. Ya Allah berat kita oke sholat berjamaah berat kami nabi can paripu can kasih can tusang can tucake can turun can koream can hujan can candi can tudun can dahar lupa dibaca cek berjamaah. Tapi kalau kita memberikan peluang satu kali berjamaah, alangkah indah dan nikmatnya ketika kita sembahyang berjamaah. Alhamdulillah. Apakah bapak-bapak tidak merasakan nikmatnya sholat berjamaah pada hari ini? Nikmat kabina-bina. Allah batan minum susu sanajan oge susu nada boro-boro susu cai gitu. Acan. Hei, kapan ada mah tenaros ke dia aja. Aing ge manuk. Ya Allah ya nikmat. Jangan pernah kita mengucapkan atau membicarakan bagaimana nikmatnya kopi. Tong nyebut nikmat kopi antara ngopi mah. Betul? Ulah nyaritakeun masalah roti lamun urang can pernah ngasangan roti. Ulah nyaritakeun masalah nikmatna salat berjamaah lamun urang can pernah ngalaman salat berjamaah. Betapa dahsyat dan betapa nikmatnya kita melaksanakan salat berjamaah. Ya Allah subhanallah. Kiri dulur kanan wargi tukang baraya. Ya Allah ngumpul sadaya di masjid ngalut ngengkeuy ngabandalet ngemat-ngematnya tang pinang de sadayana ruku jeung sujud semeraka Gusti Nu Maha Suci. Tukang tanur, tukang arame, tukang macul, rek RT-na, rek RW-na, rek tukang karedok, tukang lepet, tukang timbal, rek pejabatna, rek lurahna, rek RT-na, kabeh berjamaah ngeusian masjid uswatun hasanah Bapak. Tarik sis. Shadaqallahul adzim. Sebab lamun dipanjangkeun si ujung meremelek. Ya sakit wae.
Mudah-mudahan manfaat, mudah-mudahan maslahat. Hapunten anu kasuhun dina suhrini kahilapan kelepatan. Pilih dulur-dulur simkuring jamaah baikal subuhan, kirang tata, kirang titik, kirang juga peryoga. Bahasana anu masih kene dari hal basambal. Maklum ieu urang kali barudak teh masih kene api ngandidikeun, maka abdi painten sareng anu sanesna sebagai orang tuana pilih aya kahilapan kalepatan kada tawakuf anu saagung-agungna oge nganuhunkeun pisan ka sesepuh bini sepuh utamina pengurus ieu masjid anu parantos biasa nampi kana sumping nasim kuring silaturahmi ngiring berjamaah di masjid. Mudah-mudahan ieu masjid sing makmur salalawasna. Mudah-mudahan ieu masjid sing bisa nganterkeun urang dieu pikeun kana kabagjahan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ieu masjid sing bisa nganterkeun kana sawargana Allah Subhanahu wa taala. Masjid anu mulia urang dipusti-pusti, masjid anu mulia hayu urang dirawat, urang dieusian, rek saha ngeusian lamun lain urang ngeusianana. Kabagjaan geus siap ku Allah disayogikeun pikeun saha? Pikeun jalma-jalma nu sok makmurkeun masjid. Mudah-mudahan urang sadaya ditempatkeun deui dina waktu sanes kalayan dina nalika ayeuna menuju Covid painten urang munajat ka Gusti. Mudah-mudahan Allah maparingan ngalungsuran hidayah rahmat ka urang sadaya, ngaleungitkeun dina berbagai macam penyakit, baik itu penyakit lahir ataupun penyakit batin. Wargi-wargi sadayana di lingkungan mudah-mudahan sing disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Oge wargi-wargi abdi baik bersubuhan mungkin motivasina di para sepuh, dukungan nanti para ulama di dieu. Mudah-mudahan abdi sing tiasa istiqomah. Bas urang ditutup wae sasaran doa kifaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Mugi Gusti ijabah doana ieu jamaah, tebihkeun tina musibah, jauhkeun tina bencana. Ya Nabi ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Mugi Gusti ngaijabah doana ieu jamaah, tetepkeun dina keimanan, kuatkeun dina keislaman. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Mugi Gusti ngaijabah doana ieu jamaah, paparin rezeki nu halal, disarengan ku barokah. Ya Nabi salam alaika, ya
mautan husnul khotimah berikan iman Islam ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi sekene shalawat mana mingka ukur ku waktu numparantos mepet rupina dilap cakap sakit wae wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wal amru minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.